Break. Tidak si Abah. Ieu keur ngarit. Kunaon, Bah? Iya keur ngarit euy. Hah, geus neang engang. Kuring coba can boga jukut. Ya engang di ditu, Bah. Di break. Mana itu engang? Di tongong. Untung domana bager, naon dihakan ieu mah. Ah, Di peuting lah ala, Bah, engang, Bah. Di mana? Tongong break lah dia. Wah, udag deui atuh. Acan di wadahan, Bah. Apa senang ngagunuk heula? Kurang bantuan heuh. Hah? Ngawadahan. Nya ai Ridho mah pek wae meureun cicirina kolot nya ka kolot meureun. Kurang ngawadahan, Bah, di dieu. Heeh, sok aya pangwadahankeun mah. Dagoan di dieu. Bari semua sampai gunukeun heula cing loba. Jongjon ngaritna kuring. Cing loba we gunukeun. Kurang teh pangwadahankeun. Loba euy, wadahanna mah. Aing cenah loba heula ka diasian ah. Nungguan di dieu ya. Capek si break engang. Loba do mana gitu si Abah teh. Masih amul kieu. Aduh. Nyahan euy, aduh, ari teh keunaheun ieu mah. Ngarineuhan. Ngan untung halodo euy. Lamun hujan mah aing mah sok dibere mie we domba teh. Ngan mun mie goreng, hayang mie sedap cenah. Loba nih ah, rumah jongjon. Loba si Abah euy. Loba eh poe sikeun ah. Si kabaru ieu burit hujan. Kita wadahan. Wih, teuing bangun. Kamarana itu euy. Ngawadahannya ka dieu dewek jukut ih. Kada pinuh ye. Pinuheun. Sok ame beras anyutna domba teh. Oh, hujan mah. Ai barudak kamarana ieu jukut aing geus jauh euy. Can nepi ka ieu nu ngawadahan teh, ieu mah lain mawa sarangka kudu mawa engkel ngagubugna oge. Ampun ting. Dek jongjoneun teuing geus nepi ka mana aja baburit lo macan nyatu deh. Aduh. Astagfirullahaladzim. Ai aing jongjoneun teuing ngarit teh. Geus nepi ka mana barudak can kadarieu anu ngeusikeun. Tadi jangjikeun dek ngeusikeun kana carangka aing can datang kaning domba can nyatu waktu geus burit. Jeung geus jauh ka itu ka dieu. Di mana ieu teh tadi aing ngarit? Di buruan ti angkum aing di dieu. Aduh, kasana nyakeun bingung euy. Aduh, waktu geus burit ieu eueuh tanyakeun euy. Sing sugan neangan batur aing mah kumaha itu. Aya budak tuh sugan. Tenang, Jang. Beunang teu? Manuk naon atuh di ala teh? Ah, lain dek nanyakeun ieu teh Abah teh. Ayo, lembur naon? Ieu teh mah pasir karasak. Aing teh ka karung we tadi teh ngarit di angkung. Angkung. Jauh-jauh teuing jeung budak di ditu dek pangsiankeun sarangka cenah kuring teh. Ngarit tepi ka dieu. Ya jauh-jauh teuing. Domba ditanya teh pasir karasak ieu teh. Leuheung mun awewe hideng sama meh datang jukut pangminyungkeun la mie keur domba. Kabina-bina teh teh kamarina. Nah, domba dewek kamungan mie goreng yang mie sedap cenah. Aduh.